Cara jieun manggih duit, duit mainan. Hehet lah. Iceun ku aing guna. Cing. Duit euy. Ka mana sih? Aing licikan wa. Oh. Hebat loba duit euy. Wah, hayang teu. Hayang atuh ek pangulikeun. Sok, ku aing traktir. Bener. Geus sok. Teh, chicken teh. Ih. Aing. Aing hijinya Cil. Sok misi nyek tilu ge, ku aing dibayar. Bener sih teh. Heueuh, sok tenang. Teh tilu ah chicken. Bayarnya mana? Tah daging na hiji atau hiji walah daging nama sukuna tilunya. Heeh, sok. Eh, sok. Daging hiji suku tilu. Nah, daging hiji tas kurang tilu. Mana yang meuli naonna? Aing itu ha. Alhamdulillah urang teh tadi nama yang narik heula ameh aya bawean ka imah. Aya naon aing ieu teh engke ku acilnya. Nuhun nya Cil. Siap. Aing tuluy balik ka Cil lah. Taburit. Nuhun Cil. Ya. Eh, tapi pangmungkuskeun dua. Aya nih euy. Itu tadi tilu, di dua betian keneh. Minum sabaraha teh? Janten 27. Mang Acil, ini ieu mantus mainan. Hah? Mainan teh? Cik ningali. Ge, tingali kira. Aduh. Sugan aing ge nyaan ieu. Mas aing geus atoh deui mah boga bati. Kalau aing nu rugi mah coplok deui wae. Eh. Aduh, kunyuk, kunyuk. Sugan aing duit asli. Saeutik nu tega eta ngobodo ka aing. Coplok deui wae mah.